Wong teh bager pisan. Nya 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 ka dia. Aduh, mah teh nu maneh. Naon? Henteu, henteu. No, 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 no. Wong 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 wong. Hoi. Ye, aing ek nanya. Nah, aing katarajang penyakit koneng. Cih, emang kumaha kitu? Oh, pada cek dokter, lain cek ka dokternya. Katarajang penyakit koneng. Nah, ciri-cirina naon kitu? Ya, ari ari cek beja mah kieu nya penyakit koneng teh cenah euy. Matana teh cenah sok kararoneng. Komo huntuna teh sok kararoneng. Wah, pokoknya Heuh, segera maneh ngaca. Mungkin Anda mabok tai. Ya, goblok. Wong, wong, wong. Hoi, Di mana maneh? Aing balik apel aku mendingan itu jadi. Nah, jadi Ya aing dia kakarekenan ieu euy, kakarekenan diuk lah jeung manehna dina kursi. Aing teh euy nempo aya jalma nongol tina jandela cuman aing salakina aing teh lumpat we. Di mana keran di dieu? Ih, kalau urang ge tas apel ngan teu jadi. Nah, nah. Urang ge tadi teh geus ka imahna hareupeun jendela. Heeh. Ngan aya jalma sugan urang salakina. Oh, emang mana ka saha? Ka Nyi Uti. Si anjing eta kabogoh aing. Heeh nya. Oh, Eta baju anjing. Eta baju. Ah, kenapa na, ah? Hatur nuhun, ah. Punten jang angsuran 7.000. Oh. Ya. Nah, ieu mah 8.000 jang. Ah, sok wios. Hitung-hitung sedekah. Wong, beli teh nyolong lauk. Ih, ini eta teh dosa Jun. Ih, tos kaduhung. Ih. Oh, atuh ning pulikeun we deui ka itu gaduhna. Ah, kanggo iwong we. Ih. Alim. Rasa lah kanggo anjeun bae. Ih, hatur nuhun pisan. Ya, mangga. Iwong teh bager pisan. Nya, nya, nya ka dia. Aduh, mah teh nu maneh. Naon? Henteu, henteu. No, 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 no. Wong, wong. Oi, Ai di toko maneh jeruk sabaraha sakilona? Murah euy, sakilona mah ngan 10.000. Jerukna aramis atau haraseum? Nya aramis atuh. Lamun anu haseum mah ulah ting di ieu ulah ting di duitan. Geus tuh pangmungkuskeun nyangke anu haraseum sakilo. Ih, ai sia teh geus teu kira-kira aya rek. Deh nu haseum. Tapi nu buruk. Cih, anu haseum tapi teh kudu dibayar. Gitu-gitu teh atuh goblok. Wong, wong. Oi, Maneh bisa teh ngabedakeun sepatu kulit asli jeung anu KW? Teu nyaho euy. Cing eta kumaha ngabedakeunana? Ah, bebaik pisan. Yo, sepatu teh sing dicocoan ku reungit. Lamun sepatu barentol berarti teh sepatu kulit asli. Ngerti? Ah, anjing.